Tak kurang di 200 personel gabungan Anungawengku BPBD Kabupaten Bandung, TNI Polri Damkar Sarta Satpol PP dikeprikeun pikeun mantuan warga lebah bersihan imah turta jalan tina letak sesa caah balukar limpasna Walungan Citarum. Eta kegiatan teh dilakonan pikeun ngurangan bang balu warga anu kacaahan. Satu tas cahan ngee mangrebu-rebu imah warga di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung nyaeta Bale Endah, Dayakolot Turta Bojong Soang, Letak Sesa Caah Tembong Sumebar di sajumlahing tempat. 200 petugas gabungan anu ngawengku BPBD Kabupaten Bandung, TNI, Polri, Damkar, sarta Satpol PP, sarendek saigel mantuan warga meresihan imahna, turta jalan tina letak sesa caah anu kandelna 10 tepi ka 30 senti. Eta petugas gabungan teh dikeprikeun pikeun ngurangan bang baluh warga nu katarajang musibah caah. Rarancangna eta kagiatan teh bakal dipaju jero 3 poe. Ini kan banjirnya mulai surut. Tapi bukan artinya selesai. Justru dengan banjir mulai surut, ini ada beberapa pekerjaan yang harus dituntaskan. Kita ingin membantu beban warga yang terdampak banjir, sehingga acara hari ini adalah kita melakukan kegiatan operasi bersih, membersihkan lingkungan yang terkena banjir, baik itu dari lumpur maupun sampah, yang insya Allah mungkin kita akan kerahkan semua. Tepi kaki wari, cahanu ngeem paimahan warga di tilu kecamatan nyaeta Bale Endah, Dayakolot Tur Bojong Soang Kabupaten Bandung mimiti orot. Sanajan kitu, warga diperdih sangkan leuwih iatna nitenan lingkungan di sabudeureunana lantaran hujan anu gede bisa karandapan iraha wae di Bandung tebeh kidul. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.